Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan dari Pandeglang menuju Desa Pari Mandalawangi di waktu pagi sungguh menyejukkan. Teman-teman, sahabat sekalian, dalam perjalanan ini saya ingin mengingatkan bahwa setiap hari kuburan itu memanggil-manggil dengan 6 perkara. Yang pertama, kuburan itu berkata, "Aku ini tempatmu bara." Maka kita harus mencari teman untuk membara. Nah, yang kedua, kuburan itu tempat sendiri. Maka kita harus mencari teman untuk untuk berada dalam kuburan tadi. Terus yang ketiga, kuburan itu adalah tempat yang seram. Maka kita harus mencari sesuatu yang bisa membuat kita menghilangkan rasa takut. Yang keempat, kuburan itu tempat yang gelap. Maka dari itu kita harus mencari cahaya untuk di kuburan. Terus kemana? Selanjutnya, kuburan itu tempat yang pengap. Yakti ngungkulakeun kum ing sira kabeh, maka yakti ngungkulakeun ya dzikrul lada kum ing sira kabeh amma aro saking barang kang ningali sun paksiru maka ngakerakeun sira kabeh zikro hadimil ladati ing elinge kang ngilangakeun pira-pira kaenakan ya nel maut nejaya nabi al maut aing maut sekisah bisa ieu pudri dina hiji waktu kangjeng Rasul abus kamu sholat pas dari musola aya loba jalma anu keur ngobrol ngawangkong teu puguhnya. Ngobrol ngawangkong tepu biasa lamun geus kumpulan kitu ngobrolkeun sagala macem. Ngobrolkeun nyaeta kecengkeh batur, ngobrolkeun bedul segala macem di masjidnya. Si Kangjeng Rasul aranjeun kabehan atuh daripada kitu mah tu anggur ngelingkeun kana anu bakal ngilangkeun kana kasenangan anjeun, kasenangan di alam dunya. Geus lobakeun kieu mah geus ulah ngabangkong teu puguh, ngobrol teu puguh. Kudu loba eling anjeun kana hiji perkara anu mantap ngilangkeun kana kasenangan anjeun, kaenakan anjeun. Naon alada al maut, cek anjeun kudu loba eling kana maot. Ngobrol mah moal eling kana maot, geus nganggo ngalobakeun eling kana maot nya. Ari eta mah ing kana pasukan daek maca sholawat, daek nyaeta maca istighfar, daek ngaji Quran nya. Urang aya kudu mah kitu. Ngaji Quran eta anu paling utama waktuna aya 4 geuning. Hiji awal beurang. Mantap.
awal subuh manta subuh kadua akhir berang burit mantas Asar. bagus tabibnya katilu awal peting terus maghrib mantas katilu ai kaopat akhir peti peting dak subuh memes subuh ieu mah boro-boro memes subuhnya eta waktu anu paling utama keur maca Qur'annya mantas subuh mantas asar mantas maghrib memes Subuh. memes subuhnya Utama ya tanya. paling utama waktu keur maca Qur'annya waktu rine panetnya pain nau maka satu kalakuan lam yasi o ikoranana teka alal kuburi ngatasé pira-pira kubur yaumun apa dina illa watakalama angin rarasan ya kubur bisi tati kalimatin kalawan enam titi kalimatin kalawan enam pira-pira kalimat sebab eta kubur tiap-tiap poe lamun kudu kadenge ku anjeun ngomong genep kalimahnya nu diomong ku kubur mah hiji-hijina patakulu maka ngandikaya kubur anna bayatul gurba utawi isun iku tempat ngumbara dibejakeun cek kubur dalaria ulang ngeuna-ngeuna kapan dia bakal abus kana aing teh tempat ngumbara geura berusaha dia nyangan batu geura ngabatuan dina pamumbaraan pamulah keung teuing nya insyaallah pikirkeun aing teh tempat ngumbara dia nya wana baitul wahdah lan utawi sun iku tempat wahdah nyorangan aing teh tempat nyorangan sanajan anak pamajikan anjeun tetep moal rek ngabaturan nya 10 nya moal rek ngabaturannya padahal pamajikan tukang diparende bae lamun paeh pamajikan moal rek ngabaturan moal pikirkeun ku anjeun supaya boga batu dia jero kubur ulah sorangan bae nya loba kemata sholawat loba nyeta salat hadiahnya engke tadi bakal ngabaturan anjeun ganjaran-ganjaran salat hadiah wana baitul wahsa lan utawi suniku tempat wasa di kang tempat wasa di keung lan utawi suniku tempat keung aing teh nyata tempat anu paling pae ka keung ulah dianggap lalawora ku dalaria nya wana batul zulma lan utawi suniku tempat petang lan utawi suniku tempat kang petang aing teh tempat anu tutup poe jelema nyetang geus ditutupan ku awi ditutupan ku taneuh poek usahakeun ku anjeun supaya boga lampu di ditu tuhnya tempat anu poek ulah ngeunah-ngeunah kan ade bae teu kadenge kurangnya nu kadenge ngomong padahal tiap poe kitu ngomong ngabeja-bejakeun wana bae tuturob lan utawi suniku tempat taneuh nya lan utawi suniku tempat taneuh aing teh tempat taneuh ku dari ageran neangan kasur gara persiapan kasur bisa ngamparan di aing nya urang taneuh teuing dalaria bageun maca sholawat lobakeun maca istighfar lobakeun maca Quran lobakeun maca tasbih nya wana batudud lan utawi sun iku tempat bilatung lan utawi sun iku tempat bilatung aing tempat bilatung di mana dia dikubur geus sanang 7 poe mah ge datang bontonya timbul bilatung meureun uyel faidadu pinal abdul mukmin qala laul qablu marhaban wa ahlan wa sahlan
maka tatkala den pendem sapa abid kang mukmin qala lau ngandika lau kadue abid mukmin al qabru apa kuburan marhaban wa ahlan wa sahlan marhaban kabagjan wa ahlan lan ahli baraya anu bagus nya wa sahlan lan gampang. Oh, lamun kadatangannya eta abid anu mukmin bungaheun eta kuburannya senang kadatangannya eta abid anu mukmin rek di ruang di anjeunana. Ama inna kana pon satune sira kuntana sira la habba mayamsi yakti demen ing wong kang lungayasi wong ala dori ngatasé geger isun. Anak kasatune sira kung tuana isun gitu. Iku yakti demen ing wong kang lungayasi wong ala dori ngatasé isun aing ge sabenerna mah resep jasa kana jalma nu leumpangna tonggong aing bari jeung taat ka Allah nya bungaheun eta si bumi teh ya. Ilayah maring isun paida auliat kal yaum maka kata kanyanding kaing sira al yaum apa dina wasirta landadi sira ilayah maring isun pasatari maka nutupi sira sonaing pagawean isun bika kalawan sira pasatri makau tai tutup isun pasatri makau tai tutup isun sonaing iku pagawean isun bika kalawan sira payusa ngulaul kobru memuda basori maka den jembarakeun lau kadue abid mukmin maka den jembarakeun lau kadue abid mukmin apa kuburan muda tabasori ing dawa paningale mukmin lamun eta jalma mukmin nu maot eta kuburan tina sempit bakal diledakeun ku Allah Subhanahu wa taala legana satungtung deuleu jadinya dibere kalegaan ku Allah Subhanahu wa taala dilegakeunana satungtung deuleu kamana ngan satungtung deuleu nya jauhnya satungtung deuleu jembarnya ya satungtung deuleu anu ulah remeng-remeng. Lamun kira urang ngadeuleu ka ditu bapak guru masih awas itu bapak guru nyata eta satu gululeuna lain bapak guru di leuh satu guru itu saya itu wah sama lain etanya di satu gululeuna bisa ngawaskeun keneh kana eta jalma si A si B na kitu kakarak ieu mah ti kana si anu bapak guru ka dieu ngaliwat itu bapak guru nya masih ada masih bisa ngawaskeun tah eta satungtung deulina anu masih kene bisa ngawaskeun ka hiji manusia anu kadeureuk kurang sia si bena teh nya eta kuburan bakal jembarkeun cenah ge ku Allah Subhanahu wa taala kana jalma-jalma mukmin di mana jalma mukmin mautna kitu wa yuftahu lau babul jannati landen buka lau kadue mumin apa lawang surga landen buka lau kadue mumin apa lawang surga di kuburan kene ge lawang surga geus kadeuleu nya dibukakeun lawang surga kiliwir angin ka jero kuburannya senang datang angin surga insyaallah. Jadi ke kuburan kene geus dibere senang ku Allah Subhanahu wa taala mun jalma maotna mawa imannya. Lawang surga geus ngabolong bongkol jiwa. Kiliwir angin sengit surga miliwirnya. Sebab sengitna surga lalakon 500 tahun kene geus kaambeu nya. Lamun kulakonan kurang 500 tahun deui kajauhanana.
eta geus kaambeu seungitna surga cenah ge. Anjay, sekuat. Jadi dianggap sempit, kurang mana didangkaan, mana dilipat deui ku taneuh. Kurang dianggap sempit, tapi lamun jalma mau imam bakal jembarkeun ku Allah Subhanahu wa taala satungtung deuleu nya. Wa idadu final abdul kafir. Lantaran kaladen pendam apa bid kafir. Qala laul qabru la marhaban wala ahlan wala sahlan. Qala saya lau kade abid kafir apa kuburan. La marhaban oranana kabagjan dia. Wala ahlan lan oranana ahli. Lain ahli baraya. Wala salan orang kagampang wah dia moal manggih karingenan moal yang teu bahagia moal bahagianya amma anaka anapun satuna sira kungtu aiku ana isun la abagodu iku yakti bendu isun la abagodu iku yakti bendu isun mayam si ing wong kang malaku ya si wong ala dori ngatas buger isun ilaya maring isun faida awliyatu maka tatkala nyandingakeun isun kaing sira al yauma ing dalam dina dimadiang saranekeun kaing ngaji poe wasir talan dadi sira ilaya maring isun pasataro maka nutupi tutunan sonai maka tutupi sira sonai ing pagawan isun bika kalawan siranya waya tamu kobru alai maka rapet jadi maka rapet apa kuburan alai ngatasé kafir abid kafir maka rapet apa kuburan ngatasé abid kafir atatah talipa adlau malah pacorok apa pira-pira iga wekasane abid kafir. Jadi lamun jalma kafir an dia busna kuburanana dipencet ku kuburannya nya. Dipencet. Nepikeun ka iga eta iga tilu kenca abus kana iga nu katuluan kieu teh kan geus. Krek gitu nya. Dipencet kuburan. Itu bikin kapal corok igana gitu. Tahu tidak benar dari itu. Masya Allah. Dipencet kubur ngap dulu. Olah ngani kaya rawi pasaron Nabi alaihi salatu wasalam biasobi maka gawe isara sopun Nabi alaihi salatu wasalam biasobi kalawan pira-pira dari jin Nabi kalawan pira-pira dari jin Nabi kumak gawe sana Kangjeng Rasul kucurukna pada kola badoa ipi badin maka ngabusakeun ya Nabi ing satengah asobi ing dalam setengah jadi cara gitulah ya nah itu bakal igati dia kadira itu kan kapal corok igana Astagfirullah. nonjolnya Mabes. membat iga tinu kaku kan kenca pencet Kriak gitu. riak Masya Allah. sumakona mau garingan di kaya Nabi Iya doang sakit. payak bidullahu sab'ina taninan maka ngutus sapa Allah ing 70 ular lanang ular terkena ularnya karena ularnya jadinya Allah Subhanahu wa taala ngutus 70 nganteran 70 orangnya diabuseun kata kuburan lau anna wahidan
Lamun ta satune kang sawi mina saking sabina taninan nafaqo fil ardi nafaqot fil ardi iku nafaqo fil ardi makan niup tapi iku niup tapi murahnya karena orang masuk muralin Iya. iku murah iya wahid fil ardi ing dalam bumi ma'ambatati sayan maka oranana dadi iya arad sayan ing sawiji-wiji mabakiati dunya salagine tetap apa dunyanya lamun eta orai anu diutus ka jero kuburan ulah 70 hiji be ngabura di dunyanya ngaburakeun peurahna teh ka dunya moal jadi jajadian moal jadi jukut-jukut acan boro-boro jadi pelak kacang dan sajaban jukut ke moal jadinya kutina sangat peurahna eta orainya racunanya Masya Allah Lempon lagi sieun ya. payan hasu maka nyered payan hasu maka nyered ya wahid kan wahidnya sebenarnya awal-awal ana wahidan teh hiji oleh hiji uing ba'dol kafir uing abnan uing abid kafir wayah dasulan ngarayap ya yama perannya uing kafir hatta yabdobil hisab mala nepi bi kalawan abid ilal hisabi maring hisaban nepikeun ka dihisab jaganya di kuburan teureun eureun eta peurahna orai teh ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal qabru raudhatum min riyadil jannah au kufratun min kufarin niron pastine utawi kubur iku kekebonan saking pira-pira kekebonan surga au kufratun min kufarin niron atau jurang saking pira-pira jurang neraka. Jadi kuburan eta aya nu jadi perkebunan surga anu jadi jurang nerakanya. Lamun jalma mawa iman berarti cicing di kuburan teh di taman surganya. Cicing di taman surga. Lamun jalma teu mawa iman cicing di kuburan dina jurang nerakanya. Disimpen jurang neraka. Jadi tergantung keimanannya. Tergantung keimanan. Satengahna tina jalma anu dikhawatirkeun maot teu mawa iman anu yafirruna minal ulamanya yafirruna minal ulama henteu yafiru mah ngan teu make kana ulama rek ngajar sareng kata yafirunya ukiaan Abi Bakar wallahu alam bimuradi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bab ekahnya pasal ekahnya. Faslun wal aqiqatu sunnatun muakkadatun. Utawi kiku pasal sawiji utawi eka iku sunah kang den kukuakeun. Ari eka teh nyaeta hukumna sunah anu paling kuatnya. Sunah muakkad. Di mana waktu nawaya dekulu waktu bin pisolil walad utawi wayad kulan manjing apa waktu eka kalawan pisai anak lan manjing apa waktu eka kalawan pisai anak
datang waktuna di mana anak keluar tina kandungan ibuna aya parenta ekah nya mulaina tidinya ngan wal abdolu dabua yauma sabiati sabinya lanu tawi lewi utama nyumelehe akiko iku dina kang kaping pitune walad ngan anu paling utama di mana anak geus menang saminggu taeta urang ngekan anaknya anu kelahiran teh menang saminggu urang mah boro-boro saminggu jasa teu sabulan kana kang sarboga mbembeat nya tandiekahan kunyangan embepin bener. wala yujziu fiha illa ma yujziu fil udiyatunya wala yujziu fiha lan orangna cukup biya ing dalam akikoh illa ma yujziu fil udhiyah angin apa barang kang nyukupi ya barang ing dalam korban ya. Jadi ulah dianggap lalawora kage mbegesan eka jadi persyaratanana teu aya bedana sarua jeung beges kepentingan korbannya jadi kudu anu sah pae korban tak keteranganna eta nya wala yujziu fiha illa ma yujziu fil udhiyah sagenya lan oranana dadi cukup lan dari cukup biaing dalam unan akikoh angin barang kang cukup ia barang pil udiyating dalam korban Syaratnya teh ya. syarat eta syaratna kudu embe anu menyukupi kana korbannya dina bulana lamun embe gembol kudu 1 tahun lamun embe Jawa kudu 2 tahun benang kurang 1 tahun begembol ngan salah kudu kupaknya lamun tacan kupak mah teu meunang sanajan bagus ge lamun dipaksa bae urang mencit atuh sodaqatul lahmin adi sia-sia moalnya ngan moal boga ganjaran ekahnya hanya sodaqatul lahmin wungkul gitu sodaqah daging biasa bae Gak memenuhi syarat ya. Itu mencukupi syarat. Wa qalu wasatun angkuli mauludin lan utawi leuwih kedike nyeta akikoh iku wedu sawiji saking saban-saban maulud kang den pedalakeunnya paling saeutik setiap lahiran hiji ini hiji jalma hijinya paling saeutik ngan wal abdalu dabu sateni anil zakari wasatun anil ungsa lan utawi leuwih utama iku nyumele wedhus loro saking wong lanang lan wedhus sawiji saking wong wedonnya anu paling utama lamun anakna lalaki ekana kudu 2 nya. Lamun anak lalaki ekana kudu 2 sebab huluna ge laki mah 2 nya. Hulu luhur hulu handap nya. Nah bagian pakaian ge 2 lamun bikang mengelek lalaki mah mikul nya. Mikul lamun lalaki 1000 bikang mah 500 bagian pakaiananya. Setengahna ya. Setengahna dina ekana geus beda lalaki mahnya lalaki mahnya eta kudu 2 bikang mah cukup hiji nah lamun kadang-kadang kana kolot sok karunya kana nu bikangnya karunya kana nu bikang dan karunya kana lalaki mah kom geus maraban anak batur kalawang bae teu inget-inget kana kolot tapi pakaianna panglobana bae panglobana nya ngokorot da kana kolot anak bikang mah kadang-kadang teu dibere padahal eta anak bikang pangkarunyana nya
bahkan saya indung anak bikang mah dulu bikang kapi kolot Iya benar. kapi kolot nyabak karena dulu laki mah di dalam pati wani aya kana dulu bikang mah nyopotnya eta si salangge daekeun nya sorangan pangwanina ka dulu bikang mah tapi kadang-kadang kurang disia-sia dulu bikangnya. Wayat bahwa bihulwin lan masak yasyong haing akiko bikulwin kalawan manis lamun ngasakeun embe na embe eka eta kudu rada amis-amisnya pangkena kana budakna amis budi gitu. Aya tapa-tapaon nanya ramah tamah kana budakna ulah wadatin amis sing rada amisnya Tambahan kecapnya. tambahan kecap rada loba kitunya. Wala yukasiru admualan ora wayukas wala yukasarwal ora den pecah-pecah admua apa balunge akiko bikodil imkan kalawan ukurane mungkin. Jadi ulah terlalu dicacang teuing daging nage tulang teh hanya potongan anu sasandi bae gitu. Tapi potongan anu kira-kira teu bahan ngajugangna piring bae nya. Gitu. Jadi ulah dipecah-pecah dihancur-hancur. Lamun dipecah-pecah dihancur-hancur teh kana budakna ngawariskeun nyaeta sok bobo tulang cenah. Kadang-kadang labu seutik ge potong gitu budakna teh ya. Keroposnya. Keropos gitu. Mata pula dihancurkeun teuing nya. Tulang-tulang nak gitu lah caca ulah dikila hantem gitunya. Potong bahasa andina gitu. Yang ngaruh banyak. Pengaruhna nya pengaruh. Mun eta kumaha eta? Aya jalma ya. Lalaki tapi kebikangan eta. Bencong mente tapi kemulai gitu. Mungkin ada ngaruh nggak dari situ. Bikang laki, pakasna laki, tapi sawatna Perempuan gitu. perempuan. Eta ngaranna bencong nih ya gitu. Hukumna eta sabernama Gelai. Tomboy. Saset. doang lalaki wae itu hukumna. Oh, yang laki. Doang lalaki ya. 2 ekor. 2 ekornya. Paling anu keutamaan anaknya. Wa ba'asa lil fuqara bi amakinihim abu min nidaihim ilaya lan nganterakeun ya si wong nganter ke ya si wong haing akiko lil pukoroi kadu pira-pira pakir pi amakini mi dalam pira-pira umae nyata pukoro wabasuhu gitu wabasulan utawi nganterakeun nyata akiko lil pukoroi kade pira-pira pakir pi amakini mi dalam pira-pira umae pukoro ahabu ikuliwi demen ahabu ikulawi demen mini daim saking den undange pukoro ilaiha maring akiko. Jadi dianter-anterkeun ka imah masing-masing na kurang teh di wadahanan kana piring eta lebih utama lebih bagus tibatan diondangnya. Diondang pakai riungan kurang. Oh iya nan eka diondang mah kurang masyarakat, kurang bari ekahnya. Eta nu lebih utama mah daripada eta lah ngondang kitu. Bagus kene dianterkeun sapiring-sapiringnya. Wadahanan kitu. Nah eta ge hade bae keur diondang ge nya.
ngan kurang bagus gitu. Jadi karena tanah orang sok ngundang baiknya, ngundang masyarakat, ngundang tengah barayat ya. Salah amat menteu nya. Wal mukhotobu lan utai kang den pituturan biak kalawan akikoh mantal jamu napakotul maulud iku wong kang wajib ing si wong apangane maulud in asaro biha lamun gampang biak kalawan akikoh qobla mudi sitina yauman minal mauludati sadurunge 60 sadurunge liwat 60 dina minal wiladati saking manak-manak 2 bulan berarti. 2 bulannya. Jadi anu kaparentah eka eta jalma anu kawajiban ngabean eta anak berarti bapananya. Berarti bapana lamun dibere gampang selama nyata 60 hari nya. 60 hari gitu masih kene wayastamiru tolabua minhu hinaidin ila bulugil maulud lan mayang apa den priye akeka minu saking man hinaidin arikala iki asarobiha ila bulugil maulud maring balege maulud. Lamun orang boga embena orang masih anak tacan liwat 2 bulan orang nyaetan boga gitu boganya embe tea waima duit kan tadi diberikan embe kurang eta parentana napi kabaleg jangur eta lamun teu tea lamun teu dilaksanakeun kurang sajarak 55 60 poe teu kabul ngalaksanakeun poe mah teu dilaksanakeun mah teu diekahan kurang atas aya barangna boga embe teh urang eta parentana kana urang teh sampai baleg masih kene eta nyata urusan bapana nya nyekahan teh ya. Tapi kumaha lamun kira-kira miskin pailam yusir maka lamun orangna gampang biak kalawan akikon maka lamun orangna gampang yasiman biak kalawan akiko ila bada mudi sitin angin sausene liwat 60 dina lam tutlab minhu balik dalam tuda ora den perintah ya akiko minu saking eman balau pala hinaidin balik lamun migawe ya si wong haing akeka hinaidin ari kala ikilam yusir lam yusir ba ilaiki ba'da mudisitin gitu ari kala iki ba'da mudisitin wa qawat satu lahmin la akikotan maka tumiba ya akikoh ing wedus daging la akikotan orangna kornan eka lamun urang tadinya teu boga ininya sampai liwat 60 poe tacan kabeli embe lain teu meuli can kabeli teu kabeli teu aya duitna geusan meuli embe ta eta teu kawajiban urang kudu ngekahan anak cege urang tanya ngarti Wajibnya teu kudu ngekahan anak kumaha lamun urang barang geus meunang 60 poe meunang 3 bulan anak poe 4 bulan urang karak boga milik diekahan kurang eta lamun maksa kitu cenah eta sodakotul lahmin laki kota jadi kabusna kana kana ekas ya urusannya ya eta lah
nya. Oh, sare urang matanan. Berarti Fa ilam yusir biha ila bada mudisitin. Lan lamun ora gampang ya si wong biak kalawan akikoh ila ba'da mudisitin angin sausel liwat 60 dina nya. Lahiran teh ya lam tutlab maka ora den perintah lan prih yasim ya eka minu saking uang teh perintahnya balau palaha baik lamun migawe ya si wong haing akikoh hina idin arikala iki mudi sitin bogana teh geus liwat ti 2 bulan, geus leuwih ti 2 bulan. Waqaat satalah min la akikotan maka tumiba ia eka ing daging wedus daging la akikotan oranana eka. Benernya. Lamu urang boga embenat yang geus liwat 30 poe, komo geus tahun mah nya. Ieu mah anak geus 1 tahun urang ka boga milik. Wah anak aing can diekahan bari tokeun ngaranna nya, lah kieu di bari diekahan. Ta eta ekahna teh teu kaabus kana ekah, kaabusna kana sodaqatul lahmi nya. So. kumahannya atur kan ya. Itu bisa ya. Berarti ihsan kemarin sedekah mah lah nih. Sodaqatul lahmi. Oh selawat 60 bae ya. Diwatian 60 poe nya. Komo nu geus maot. Komo geus maot. Lain akekah jadi ya. Waduh. Pemahaman di masyarakat beda ya. Nah, beda. Kudu ngaji eta bener. Wae sutuli batlan sakira-kira den prih ya ake kominu saking uang layap aluha oranana migawe siung aing akiko ilamin malin nafsi angin saking emal awake siwong angin saking emal awake siwong walau kanal mauludu gonian lan hale sanajan ana apa kang den pedalakeun gonian iku kang sugih. Ieu sanajan eta anak sugih tetep ari parentah mah kana urangnya kan parentah ngekahan teh kitu. Anakna sugih ieu boga milik gede nya anu merek gitu. Bahkan kabeli kebo sagala kudu dibeliin kebo tetep bae. Ya eta parentah kana kudu tina harta kaya urangnya. Waman balago lantai sapa wong iku baleg ya si wong. Walam yu ako minu sunalahu lan ora den ekan minu apa saking wong sunah maka den sunakeun lau kadaya si wong. Aya uku apa yang tangekan ya si wong anapsi saking awake si wong. Bagus. Lamun eta budak sampai balik tacan diekahan. Kumaha eta? Eta sunah ngekahan sorangan cilage nya. Sunah ngekahan sorangan lamun teh sisan dibere duit bae santah dibere duit ya. Nya. Dihakeun kana sisan biar berarti geus hak sih. Sisan tah dibelikeun bae ku manehana ngekahan manehana karak nya. Jadi ulah tina kekayaan orang memang eta tina barang orang tapi geus dihakeun kana anak nya. Geus diikhlaskeun dibikeun kana anak teh kurang tah geus saku maneh nya. Beurikeun bae kumaha diekahan tah sunah sia ngekahan maneh nya. Lamun teu diekahan ku kolot baretona eta kudu ngekahan maneh sorangan nya. Eta waman balago walam yu'at anu sunnah lau aya uko an nafsihi nya.
lamun nampi kabalik tasan diekan nek diekan ku kolotna teu boga liwati 60 poe boga geus daya parentah nepikeun kabaleg ta eta tasan diekan kudu ngekan sorangan cenah ge ji eta nya Ji, bener ji. kudu ngekan maneh lamun ngajar eka eta Saya kan Sapi. iya nanti simut nya Mau Masih aya kesempatannya. aya kesempatan gitu ya kesempatannya Lain hook teh asup kena sedekah. bu sedekah selama ai itu sia-sia menteu nya Ante sih teu coba. bisa dengan mainna teu boga ganjar ekah gitu Itu doang. teu boga ganjar ekah geus lamun aya boga ganjar ekah geus bere duit nambah kurang langsung bere duit kurang Tah beli sorangannya. tamu di sorangan kieu geus saku maneh teh eta duit kira deui kumaha tambelkeun mah eta Dibelikan malah beliin HP. ulah beukeun HP hafal beukeun HP mah Ruku eka HP ka. Akekah wah. Nya Pecit di dia Pak. Orang enggak. 2 juta. isan teka udah Tinggal satu lagi. siapa isan terus tuh kita Di sini aja, Pak, langsung di sini. lah jadi sok gas Pak Gaskeun. nyate. apa nama wa sunnatu ayu dana hinal maulud bila ada wallahu alam bimrodi Bismillahirrahmanirrahim. Ghafarallahu lana wali walidina wali muallimina waliman lahum hakuna laina wali adirina wali jami'il muslimin amin ya rabbi bil mustafa balim maqasidana wa filana mamadaya wasi'al karaminu gusti pangeran nabi ngadatangkeun maksud abdi muga hampura ka abdi kana dosa anu tadi amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat sekalian, demikian pengajian yang disampaikan oleh guru kita Bapak Kyai Ahyat selaku pengasuh pondok pesantren yang ada di Kampung Kalahang, Desa Pari, Kecamatan Mandalawangi. Subhanallah, semoga kita bisa mengambil hikmah dari materi tadi tentang keadaan kaum muslimin atau orang-orang beriman ketika mati, meninggal dunia dan masukkan kubur, itulah keadaannya, menjadi taman-taman surga. Tapi ketika orang-orang kafir yang meninggal atau mati masuk dalam kubur, kuburnya menjadi taman-taman neraka. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Kemudian materi yang kedua yaitu tentang akekah tadi. Di mana akekah yang paling baik waktunya adalah 7 hari setelah anak dilahirkan. Bagi laki-laki akekah dengan 2 kambing. Dan bagi perempuan akekahnya dengan 1 kambing. Dan akekah ini bagi yang sudah lewat daripada 2 bulan, maka ketika dia telah dewasa, maka dia disunahkan mengakekah dirinya sendiri. Ya. Harus mengakekah dirinya sendiri dari hasil kerja ataupun dari orang tua, tapi dia yang membeli sendiri untuk dirinya sendiri. Teman-teman, sahabat sekalian,
Dua materi yang tadi sangat penting bagi kita. Dan bagaimana cara kita menghindarkan diri daripada tersiksa dari kubur, salah satunya adalah kita membiasakan membaca surat Al-Mulk. Membaca surat Al-Mulk sebelum tidur. Ya. Membaca ayat-ayat Al-Quran seperti ayat kursi, baca basmalah, dan doa mau tidur. Nah, itu salah satu usaha kita dalam menyelamatkan diri kita dari siksa kubur. Dan ketika orang beriman masuk ke dalam kubur, maka kubur itu akan berkata, ahlan wa sahlan, selamat datang. Wah, kubur akan menjemputnya atau menyambutnya dengan senang. Tapi ketika orang kafir yang meninggal, maka kubur akan menjemputnya dengan la ahlan wala marhaban, la marhaban wala ahlan. Tidak ada ucapan untuk selamat datang dan tidak ada kegembiraan bagi orang-orang yang meninggal dalam keadaan kafir. Dan bagaimana caranya supaya kita meninggal dalam keadaan iman adalah kita harus dekat dengan ulama, ngaji dan mengamalkan ilmu para ulama. Kenapa orang mati dalam keadaan tidak membawa iman? Salah satu penyebabnya yafirruna minal ulama. Dia jauh atau lari dari ajaran ulama. Padahal al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris nabi. Pewaris para nabi adalah para ulama. Jadi kalau kita ingin meninggal dalam keadaan membawa iman, dekatilah ulama, belajarlah tentang ilmu para ulama dan mengamalkan ilmu para alim ulama. Jangan sebaliknya, karena ulama, karena ustadz kita membenci. Bagaimana kita akan dapat keimanan yang matang? Nah ini. Justru dengan adanya ulama, adanya ustadz, kita harus lebih dekat ke mereka. Agar apa? Agar kita mati dalam keadaan membawa iman Islam. Jangan sampai kita digolongkan kepada golongan yafirruna minal ulama. Nah, kata Rasulullah, suatu saat akan datang zaman di mana mereka lari daripada ulama, menjauhi para fuqaha. Nah ini. Kalau sudah demikian, maka Allah akan menguji dengan 3 perkara. Yang pertama, dicabut keberkahan dalam usahanya. Yang kedua, diberikan pemimpin yang zalim, pemimpin yang memaksa rakyatnya untuk menentang Allah Subhanahu wa taala. Namanya pemimpin yang zalim, pemimpin yang tidak sayang kepada rakyatnya. Dan yang terakhir, orang yang jauh daripada ulama tentu jauh dari masjid. Tentu jauh dari kebaikan. Itu akan apa? Akan dicabut nyawanya tanpa membawa iman. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Dicabut nyawanya tanpa membawa iman. Masya Allah. Semoga kita menjadi orang-orang yang husnul khotimah. Allahumma rzuqna husnul khotimah. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qoblal maut. Ya Allah, berilah kami kesempatan bertaubat sebelum kami meninggal dunia. Dan berilah kami kematian yang husnul khotimah. Dan
teguhkanlah kami, istiqamahkanlah kami di dalam agama ini. Allahumma syabitna bil iman, Allahumma syabitna bil Islam, Allahumma syabitna bit tauhid, Allahumma syabitna bil ma'rifatika ya Allah ya arhamar rahimin. Terima kasih teman-teman sudah mau menonton atau mendengar video ini. Saya berdoa semoga yang menonton video ini diluaskan rezekinya, disembuhkan penyakitnya, dilancarkan usahanya, dijadikan anak-anaknya anak-anak yang soleh dan solehah, diberi ilmu yang bermanfaat, diberi harta yang berkah, yang bisa membawa kebaikan di dunia maupun di akhirat. Dipanjangkan umurnya di dalam berbuat baik dan diberikan keturunan anak-anak yang soleh dan solehah. Terlebih bagi yang men-share video ini, saya ucapkan jazakumullah khairan katsir atas dukungannya dan tentu atas kepeduliannya membagikan video ini. Insya Allah bagi Anda yang telah men-subscribe atau like ataupun men-share video-video dari kami, semoga doa-doa kami tadi dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan amal akhirat, bukan hanya amal dunia tetapi amal akhirat yang akan menolong kita kelak ketika kita berada di dalam kubur, ketika berada di alam mahsyar, dan ketika kita sedang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu teman-teman sekalian, sahabat-sahabat sekalian, silahkan share kembali video ini sebanyak-banyaknya kepada teman Anda, keluarga Anda, sahabat-sahabat Anda terkait dengan dua materi yang telah disampaikan tadi. Sungguh luar biasa, menjadi motivasi kita untuk senantiasa sholat berjamaah di masjid, untuk senantiasa memiliki semangat ibadah, memiliki semangat hidup, memiliki semangat untuk meraih impian ridho Allah Subhanahu wa taala. Hanya dengan impian ridho Allah itulah yang akan menghantarkan kita kepada rahmat Allah, dan rahmat Allah itulah yang akan menghantarkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Teman-teman sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika kita akan melakukan sesuatu, maka kita harus mempersiapkan 3 hal. Yang pertama, siapkan mental fisik kita, bahwa kita ingin berdakwah ke sana misalnya. Yang kedua, hal yang kedua yang harus kita siapkan adalah persiapan ruhiyah. Perbaiki ruhiyah kita sebelum kita berangkat ke tempat yang lebih jauh. Kemudian yang ketiga, yaitu tentu harus mempersiapkan biaya perjalanan sekaligus mempersiapkan akomodasi dalam perjalanan tersebut. Sehingga
keberkahan terus turun kepada kita, dan insya Allah kita mendapatkan surganya. Amin amin ya robbal alamin. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.